Bismillahirrahmanirrahim. Bu nu pangkerna heula nya. Tah, ta eta penjelasanna mohon. Dibalik Bu. Nu tadi leres. Ta eta. Ibu-ibu sakumaha anu tos diajarkeun nya huruf hijaiyah atawa napi huruf Arab anu dianggit dina Al-Qur'an sadayana teh aya 28 huruf. Nu 28 ieu teh Bu mahrajna teh muhaqquq nyata gitu. Aya eta ge anu mahrajna henteu nyata dikira-kirakeun eta mah teu kalebet. Nya punya kayak kapayun yang jelaskeun eta mah. Jantan huruf hijaiyah teh sadana ayat 28 nya. Tah tiap-tiap huruf tina huruf hijaiyah anu 28 teh memiliki sifat sendiri, sifat asli, disebutna sifat lazim. Sifat naon? Lazim. Sifat lazimnya sifat bawaan tiap hurufnya. Tah upami sifat huruf sadayana mah aya 17 nya, tak ibu-ibu di payunan tah. Tis hiji dikeun ka 17. 17 aya sadayana nya. Ya sifat lazim namina, sifat naon Bu? Lazim. Lazim, sifat aslinya. Kayak aya deui sifat aridi, sifat baru. Nah, eta mah sapertos nun mati mayunan hamzah kedah idharnya eta. Nah, ibu sering ngupin kan idhar, ikhfa, idgham eta mah sifat aridi namina. Aridi baru. Jadi pertemuan huruf jeung huruf menimbulkan suatu sifat gitu. Aridi mah asli. Hamzah huruf sifatnya aya 5 asli eta mah. Henteu kapengaruhan kuna naon gitu. Rupanya tah sifat lazim huruf teh aya sabaraha Bu? 17. Nu kahiji jahar. Nya eta katahan napasnya, katahana napas. Tah jahar teh Bu berlawanan. Sareng hames nu kadua. Nu kadua mah kan berjalan napasnya. Berlawanan kan sareng jaharnya. Nah, kitu. Janten nu 10 teh Bu tina 17 nya masing-masing berlawanan. Pame nu 11 jeung 17 mah teu kana lawan tah mah sifat teh. Kana ieu 17 nya punya. Tah anu hiji dugikeun ka 5 teh berlawanan sareng genep dugikeun ka 10 tapi di dia mah direnengkeun sareng lawanna ka berarti nya jahar lawanna hames kitu tah. Sidah lawanna ruhowah tah nu kaopat ruhowah nya. Geus aja yeun teu diharkatan emeh ibu-ibu tiasa maca Arab gundul. Ruhowah. Ya anu kahiji jahrun. Jaharnya jahrun ieu sebat jahar anu kadua hamsun hamasnya hamas anu katilu siddatun sidah we kitu nya diwaqafkeun anu kaopat ruhowatun ruhowah we nya terus istilaun janten istila istipalun janten istipal itbakun janten itbak inpitahun janten inpitah idlakun janten idlak ismatun janten ismat gitu nya. Janten ibu-ibu nu 10 ieu teh berlawanan nya di dieu kudu dihaja ieu direndengkeun ta nomor 1 lawanan nomor 2 nya. Jahar lawanna hames. Jahar hartosna katahana napas. Hames mah berjalanna napas nya. Katilu sidah berlawanan sareng ruhowah. Nomor 3 sareng nomor 4 musuhna tah gitu. Ari sidah mah katahana suara nya. Ruhawah mah berjalan suara teh teu katahan gitu ngagereleungnya. Nomor 5 sareng nomor 6 tah lawanna istila nya istila teh kaluhur istipal mah kahanap gitu nya tah eta posisi lidah eta mah nya. Nalika ngucapkeun huruf teh aya anu naikkeun posisi lidah gitu aya nu nurunkeun gitu pamina naikkeun disebutna istila nya. Pamina nurunkeun istipal. Terus nomor 7 lawanna nomor 8 itbak. Itbak teh nya rapat lidah kana lak-lakan gitu tah. Eta lalawanna inpitah. Inpitah merenggang nya si lidah teh tina lak-lakan gitu. Terus anu ka 8 lawanna anu 10 nya idlak tah. Enteng huruf kana lidah teu berat. Ismat mah berat gitu tah. Lidah teh kana letah teh sifat-sifat. Ieu nya nu meunteun ulama Bu. Terus anu ka 11 jeung ka 17 mah teh gaduh musuh eta mah nya saperta sopir ngaheot. Ngaheosnya saperta naon? Sin. Sin, sin ageung ning titik tilu nya Bu. Kada benten sareng sin alit. Sin alit mah teh titik kan teu aya suara heosan. Ukur suarana lancar sin. Janten Bu ngeunikeun sin, sin alit gigi teh cakep. Sin.
sin. Sin nya bis bis gigi teh ketemu ngucapkeun sina bis pami sin nu ageung gigina renggang sedikit sabab kedah ngutamakeun suara kaluar seperti urang ngagebahayam syuh syuh nah gitu nya kan suara teh mancawura ah oh, mun ibu cakat mah kasebrot teh ku abdi gitu syih syun minash minashai minasyai to tas pertama eta nya syin a'udzu billahi minash ta kada ka kuping heula heosna teh sopir sepatna minash enten engke ibu ngunikeun Al-Qur'an teh hurufna sing eces sing bentes kitu nyebutnya pertas tampil sifat-sifatna gitu ah ya bu di masjid ge nya ngajatan imam ngosom suara teh teu jelas sebenarnya teh santen imam teh bu desa kan orang kan tetiasanya di masyarakat jadi ribut kata kedah ngawan mohonnya kadah nate anjir nage belajar bu mergi kan syarat syarat imam teh berat itu berat entau ah asal tiasa we abdi oge nya kapungkur bu pesantren teh 7 tahun langku lah di pesantren teh begitu di masyarakat nya teh imam teh bu teh pede emang orang teh ilmu mah belajar lah tapi kan mungkin di belakang teh anu leuwih tinggi ilmunya bu tapi kan mau lantun ngeritik ah sabar di TPD setahun bu ngegeter aja nyentuh imam teh bu kan orang mah dipayung di belakang kita kan abis kan kantor di kompletnya bu minimal S1 atuh kan orang-orang tinggi lah nyebut itu aduh ke orang teh pengaruhnya teh demam panggung punya kadang-kadang lepat bacaan gitu ada yang ngiring iya kursus imam dan khotib di Masjid Agung yang sertifikat alhamdulillah. Nah, malah handeuna teh pangsaena dugikeun ka nalika kaing sertifikat teh abdi mewakili rencangan gitu. Kan gerak-gerak urang teh berarti maksud urang teh bener. Kan Masjid Agung mah usah unggul ahli eta mah Jawa Barat atuh. Kan ieu namanya tenang gitu punten imam teh. Lah masyarakat mah moal wantun ngiritik ka urang. Jadi urang teh terang lepatna ka. Nah, itu mah lewat pendidikan oh terang. Terang atos ditanggung ku imam. Ah, Bu tanya. Artosna mah berat, Bu, tanggal balik imam teh. Nu ka sebelah sifatna namana sopirnya ngaheot tapi ngaheos seperti suara naon orai ya desisnya berdesis gitu tabu sopir teh berdesis ngaheot ngaheosnya nu ka 12 na kolkolah make awuhan cenah bahasa Sunda namanya aya ta ya pang balikan mingkobe lik mingkobe kobe eta kolkolah teh pentalan gitu. Katilulas lain leles suarana seperti goi goi tatina o kana iteh leles gitu goi tapi yau yau etalin disebutna yau midin goi real laisa taeta lin disebutna terus ayat in hirop nomor 14 in hirup condong karena tungtung letah ngunikan huruf natenya seperti selamnya ayah huruf-huruf nu oke okay, kapain ke pendek nu ke 15 takrir takrir mah ngegeter nyata ro nyabunya ayah getaran nih ngero kedah ke kuping getar rata siro siro tapi itu ngegeter ting siro tol pemitnya ngegeter nyata nelam kena silo tol tuh padahal siro ada getarannya takrir disebut nabu ka 16 tapasyi mancawuranya napas seperti ngucapkeun syin teh nya tapasyi tambah mancawura napas napas teh wah enggak teu katahan eta mah ka 17 terakhir istitolah ngalonjorna lidah nu ka hiji jahar naon bu jahar lawana hamas naon ka 3 sidah naon ka 3 sid sidah lalawananana ruho ruhawahnya nomor 4 enten nu ka hiji di ka 10 mah berlawanan bunya hiji sareng 2 gitu 3 sareng 4 5 sareng 6 lalawanana kitu tah ayeuna nu ka hiji jahar lawanana naon bu hamas hamas ka 3 sidah lalawanana naon ruho ruhawah nya ibu bae mah teh sengecapkeun nya ah janten ningal oh itu ruhawah kabi sengaja henteu di barisan masih bebo ngapalkin kalima isti'la lalawanan nomor genep tanah nomor genep
istipal. Istipal. Nomor 7 itbak. Lalawananana naon? Inpitah. Inpitah. Nu ka 8 idlak naon Bu? Lalawananana 10 ismat. Kobe sabatanya Ibu nurutannya jahar sok. Hamas. Hiji lah jahar naon? Jahar. Jahar. Jadi sambil Ibu ningal huruf nanya jantan hati asal ngunik kena jahar kayak hiji. Jahar. Hamas. Lawana Hamas. Nya. Sidah. Rohab. Ya. Tia masa lebih teh. Ibu nurut tak lebih lah. Ada ngunik kena jahar huruf Ibu ngiringannya tapi sambil ninga. Jadi tiap nakan gitu sok. Jahar, nan Bu? Jahar. Ya. Hamas. Hamas. Sidah. Sidah. Ruhowah. Ruhowah. Istila. Istila. In istipal. In istipal. Ya. Istipal, non? Istipal. Ya. Itbak. Itbak. Inpitah. Inpitah. Inpitah nasi inpitak. Pitak ngobotak. Inpitah. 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 Ya. Idlak. Idlak. Ismat. Ismat. Bagi sebelah ya. Sopir. Sopir. Kolkola. Kolkola. Lin. Lin. Inhirop. Inhirop. Takrir. Takrir. Tapasi. Tapasi. Istitolah. Istitolah. Ya, kayak diulang-ulangnya. Ah, ini orang ngapalkan deh ya. Nado manana. Mana yang si emutnya. Sifat hamzah lainnya. Lil hamji jahrun wastipalun sabata pathun wasidatun wasamtun ya pata piken hamzah eta ayat lima sifat jahar istipal inpitah sidah ismat diharkatan di rumah geningan. Mangga sok ah sareng. Lil hamji jahrun wastipalun sabata patahun wasidatun wasomtun ya pata piken hamzah eta ayah lima sifat jahar istipal inpita sidah ismat. Bu baringan tosan jam 4 ya ngapakin lah iya Bu kena doman sifat huruf Yandi. Jadi Bu tanya lil hamji jahrun wastipalun sabata patahun wasidatun wasomtun ya pata piken hamzah eta ayah lima sifat jahar istipal inpitah sidah ismat. 4 kali deh nya sok. Lil hamji jahrun wastipalun sabata pathun wasidatun wasomtun ya pata piken hamzah eta ayah lima sifat jahar istipal inpitah sidah ismat. Lil hamji jahrun wastipalun sabata pathun wasidatun wasomtun ya pata piken hamzah eta ayah lima sifat jahar istipal inpitah sidah ismat. Lil hamji jahrun wastipalun sabata patahun wasidatun wasomtun ya pata piken hamzah eta ayah lima sifat jahar istipal inpitah sidah ismat.
Lilhamji jahrun wasti palun sabata patuhun wasidatun wasomtun ya pata piken hamzah eta ayat lima sifat jahar istipal inpita sidah ismat mangga bu isela nyebian lil hamji run lil hamji jarun wasipalun sabata Pathun Pathun wasidatun wasomtun ya pata pikeun hamjah eta aya lima sifat jahat istifal in bita sidah ismat sidah ismat sekali deui ah jadi santri no ye lil hamji jarun wasipalun sabata pathun wasidatun wasomtun ya pata piken hamjah eta aya lima sifat jahrun jahar jahar is tipal in pitah sidah ismat. Sidah sidah ismat iya mangga Bu Ida lil hamji jahrun wasti palun sabata pathun wasidatun wasamtun ya pata pikeun hamjah eta aya lima sifat jahar istipal intipas impita ya. Sidah ismat ya ieu teh Bu Endahnya moal ka benah teh sanapa ngajelaskeun tentang huruf hijaiyah sadayana teh kan aya 28 nya nu kahiji kan teh nu kahiji teh tiasa alif tiasa hamzah ta upami hamzah ye nya gaduh sifat asli 5 eta ibu teh nuju mempelajari eta disebutna sifat lazim Bu lazim dan kan huruf teh jiga jalmi aya sifat lazim aya sifat aridi sifat lazim jalmi teh sifat asli seperti begitu lahir nangis benyak sifat bawaan sifat lazim teh sifat aridi mah kieu model abdi ya kapungkur teresep kana lada begitu terus nikah tuh kapangaran kumun pojokan ngawetana mah keul abdi jeung masak teh lada wae lami-lami terus kebiasaan jadi kapangaruan abdi resep ya, akhirnya gitu nyebutnya sifat aridi eta tanda huruf itu Bu ibunya hamzah gaduh sifat asli teh aya 5 nya jahar istipal impita sidah ismat nu tadi diapalkeun pami sifat aridi nama kieu Bu spartos hamzahnya sebelumna aya nun mati sareng tanwin di mana nupati sareng tanwin mayunan hamzah tah hamzah nu ieu tadah idhar naosna eta sifat aridi saling pengaruh teh nyebutnya jadi ibu sering nguping idhar idgham iqlab ikhfa eta teh sifat aridi sareng mah sifat aridi sifat asli mah ieu teh jarang diajarkeun Bu berarti itu wajib nungas kurang kedah terang kan itu apa lagi petik terang ayat terang makan ayat gambarannya mesin itu apa lagi ayat bubun sok ngos musik karena mau belajar iya gitu nya ngos ongkoh jalan ya gede ajarkan gitu kedah nak hamzah teh ayat 5 si pantai puta mung iya kan dina dongkun bu Endahnya sengajanya di pengkar bu teh ayat penjelasan anak tah sadana teh 17 bu sifat lazim teh sifat nu kahiji jaharnya bunya nyata harusna katahanan napas berlawanan sareng sifat hames. Hames. Seperti tadi hamzah aya sifat jahar kan? Nya. Nu kahiji sifatna jahar kan hamzah teh nya? Jahar. Berarti teu aya hames di hamzah. Lil hamji jaharun kan nya? Sifat pikeun hamzah teh aya 5 kahiji jahar. Berarti dina hamzah aya sifat jahar teu aya sifat hames sabab musuh. Jahar sareng hames teh musuh. Jika orang terkadang bager, terkadang pelit. Nah, tapi musuhnya bagernya jeung pelit, gitu Bu. Tahan sareng berjalan. Mohon, eta wungkul. Jantan kahiji sareng kadua musuhna Bu. Katilu sareng kaopat. Kahiji jahar kadua hames. Katilu sidah kaopat ruhowah.
Ruhawah kalimat isti'la. Isti'lanya ke genap istipal. Ketujuh itbak. Itbak iya. Kedelapan inpitah. Inpitah iya. Ya sebut inpitah. Ya inpitahnya. Kasalapan idlak. Kasepuluh ismata. Ini sepuluh ya mah saling berlawanannya. Anu tujuh kasebelas juga tujuh belas. Atau mah mandiri tegaduh musuh atau mah seperti sifat sopirnya ke sebelas ta naheot 12 kol-kolah 13 lin 14 inhirop inhirop 15 takrirnya 16 tapasi 17 istitola. Insya Allah punya tiap hari Rabu tapi diulang-ulang ya bagi kehafalannya karena sebenarnya gitu sementara wismanya ah ini orang ngajangnya karena hancaknya pas saya lagi mak kayak Rabu di sambung deh. Malah kalah malah paling kalem meh. Kayak kita ulang-ulang apa? Wes keren atau cepatnya an? Percantan lah. Tahu lah. Ya ini nu mana ya? Tamu, nah ini orang kan hancur lah. Ya ta. 42, 43, 42. Tidak lah ya. Kalau ya tahu. Lipat dua surat nama. Azumarnya, masih Azumarnya. Azumar kene bu.